Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil istiqamah. Asyhadu an la ilaha illallah bil wahdaniyah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya 'alim ya fattahu ya 'alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa bainalladzina 'alaikum minhum mawaddah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Iz'an fi qalbi mawaddatan fil hamika wa rasyadan fi tawfiqika ya wahdi ya man la tawfiqu illa indah. Wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Wa qala Allahu ta'ala fi Qur'anil Karim wa huwa astaghfirul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man sawma ramadana imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dambi. Al hadis. Hadirin rahimakumullah, para ibu sadayana, kumaha daramang ibu? Alhamdulillah, mudah-mudahan sehat wal afiah urang sadayana aya dina karidoan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kituna mangga para ibu sadayana urang manjatkeun puji sinarang syukur kadat Allah Subhanahu wa taala anu mana Allah Subhanahu wa taala mamparinan urang sadayana kanikmatan biasa ngalangkahkeun sampean ngepatkeun panangan buktosna karyatus solihin aya sanes mencari ilmu bersilaturahmi intina mensyukuri nikmat Allah sareng mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Anu mudah-mudahan malah mandar urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Shalawat sinarang salam pamugia kacurah limpahkeun ka baginda termulia yani habibana wa nabiyana kanjeng nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawatina para sahabatna tabi'in tabi'anna tulungi ka urang salafu umatna. Mudah-mudahan kapocoran kalau berat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, para ibu sadayana sarta acan kana tausiah atawa Nabi Muhammadil Hasanah. Saperti biasa urang naukidan urang muatan ibu sadayana calik di masjid urang sasarengan niat itikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Niat abi i'tikaf di ieu masjid sunnat karena Allah ta'ala. Alhamdulillah urang lajeng ngaos shalawat Qur'aniyah sinarang fadhil Qur'an. Mudah-mudahan sadacan ngasal Qur'an kuawasan sholawat urang sadayana kenging jaga di yaumil kiamah syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya
Puasalah seperti puasa ulat, jangan puasa seperti ulat. Sasi Ramadan teh sasi anu kalintang mulyana diantawis bulan-bulan sanesna. Sehingga lamun jalmi teu ngagaduhan iman lebetna sasi Ramadan bakal keneh-keneh kitu wae. Sehingga saumna cek para alim ulama kudu seperti saumna seperti hileud. Apal hileud Ibu? Apal hileud teu? Sieun ku hileud. Gilanya Bu. Ulah saumna seperti orai. Tahu orai? Apal orai Ibu? Sieun orai. Orai kasur. Kamu mut ibu. Nah sababna, sabab saumna orai mah, lamun keur puasa orang yang puasa ibu. Puasa pikeun genti kulit megar. Tetap we jadina orai, orai deui. Jadi aya jalma anu puasa teh puasa bulan Ramadan teh, tapi beres Ramadan teh aya perubahan. Resep ngomongkan batur, resep ngomongkan batur deui, padahal teu puasa, tos puasa. Jeung tatangga tawawu deui, padahal tos puasa. Maka eta puasana puasa orai. Mun kitu puasana orai. Teu aya perubahan, anger we jiga orai. Ganti kulit tungkul, ganti tahun hungkul, ganti bulan hungkul, ganti hari hungkul. Tambah usia hungkul, teu aya perubahan. Tapi lamun saumna saum hileud, puasa hileud, diibaratkeunana hileud lamun keur berpuasa bakal jadi kepongpong. Tina kepongpong ge bermetamorfosis, berubah jadi kupu-kupu. Tina nu tadina geuleuh anu ijin ketika berubah jadi kupu-kupu indah ibunya, entep dina bunga maka katingalina warna-warni dan sebagainya. Begitu juga kita yang akan melaksanakan ibadah saum, lamun saumna saum seperti keun ulat, seperti keun hileud, kondisina beres ngalaksanakeun ibadah saum tahun ayeuna, dongkap Sawal, dongkap Zulqa'dah, jungkap Zulhijjah, Zulqa'dah, atanapi bulan-bulan sanesna, tambah-tambah keimanan ka Allah. Bibirnya berpuasa kembali, teu nyerikeun batur. Wawuh jeung tatangga, wawuh jeung dulur. Teu matak pikanyerian batur berarti eta saumna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka urang biak siapkeun di ayeuna kumaha carana urang supaya saumna seperti saum hileud, ulah saum seperti saum orainya, orai makan galak, macok dan sebagainya. Hileud ge sami, izin dan sebagainya. Tapi kalau sudah berpuasa, jadi kupu-kupu, jadi berharga, jadi indah, jadi sae, beda jeung orai. Eta ibu diperumpamakan seperti itu. Mata kuatkeun imana, modalna iman. Dina Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 183, ya ayyuhalladzina amanu kutiba. Jadi nu digero teh orang yang beriman. Jalmi anu teu beriman mah teu digero ku Allah. Dongkapna sasih Ramadan teh nu digero teh orang yang beriman. Sehingga lamun ibu tos ngagaduhan modal iman akan terpancar di jiwa ragana beriman ka Allah. Naon sababna? Sabab puasa teh ngabutuhkeun fisik jeung jiwa. Jiwana sehat afiah, fisikna sehat kuat. Lamun urang teu damang, teu naon teu puasa ge, dasarna syarat sah ngalaksanakeun ibadah puasa kedah sehat, kedah kuat ibadah bangsa fisik oge. Makana urang kedah tiasa ngajaga fisik jeung rohani urang, jasmani sareng rohani. Diawali ku bulan Rajab, urang tos ngalaksanakeun ibadah anu kalintang saena berbagai macam. Dilanjut bulan Sya'ban, maka Ramadan menyempurnakan keistimewaannya sehingga jiwa raganya kembali lagi sehat wal afiat. Sebab kita itu belum tentu sehat, belum tentu afiat. Ada orang yang sehat tapi tidak afiat, yang kayak gimana ibu? Mendengar adzan sugan daek sholat daek wudu berarti teu afiat. Sehat jasmanina mah ngan rohanina gering.